jamaah, para ibu, para bapak anu nampak hadir dina ieu patempatan anu mulia, wabil khusus para habaib, para ajengan, para masyayikh, para kiai, wa syukru ala ni'amillah dina ieu penting, dina ieu waktu ijtamana ma ahli nur, ijtamana ma ahli asrar, ijtamana ma ahli qulub wal basair. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala afadallahu alaina min anwarihim wa asrarihim. Allah Subhanahu wa taala hate urang sadaya ieu kabaseuhan, kabulateran ku anwar, ku cahya, ku nur anu dianugerahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka maranteuna. Urang dina ieu kesempatan insyaallah sikulik ieu kapancenan ku Bapak nantu heula 10 menit. Ya insyaallah sabada ya ieu urang ngaos manaqib Imam Ghazali anu ku Bapak ditulis dengan bahasa Sunda, maka bacaan dengan syahdu, bacaan dengan pelang lalaunan, mudah-mudahan urang sadayana menangkap berkah ti anjeunna. Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, beliau lahir pada tahun 450, jadi geus masuk kana kurun kalima, dan wafat beliau pada tahun 500 ya. 505. Jadi usia beliau itu sekitar 55 tahun. Dalam usia anu pendek itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu anjeunna itu bisa naon? Bisa menghimpun jami'il ulum, menghimpun sakabeh ilmu. Bahkan yang dia dapatkan dalam usia anu pendek beliau dapatkan ilmu fikih, beliau dapatkan ilmu usul fikih, beliau dapatkan ilmu tasawuf, bahkan beliau dapatkan ilmu falsafah, beliau dapatkan ilmu tib, beliau dapatkan segala ilmu. Di akhir hayat ajeuna 2 tahun karena istaghola bil hadis, Al-Imam Ghazali ajeuna 2 tahun sibuk dengan ilmu hadis. Nah, hadis anu dibaca ku anjeunna, kitab nu dipelajari ku anjeunna, nu naon anu digeluti ku anjeunna anu terus dimumarosan ditekuni ku anjeunna kitab Sahih At-Tirmidzi. Nah, para ulama mengatakan bahwa kalau seandainya Al-Imamul Ghazali dikasih umur, jangankan kasih umur lagi sama Allah Subhanahu wa taala 2 tahun, maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngumpulkeun sakabeh ilmu hadis di nama Al-Imamul Ghazali. Al-Imamul Ghazali bakal jadi muhaddis. Nah, itulah kehebatan keistimewaan Al-Imamul Ghazali, kecerdasan Al-Imamul Ghazali. Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu awal anjeunna mondok di Al-Imam Ahmad bin Rodakan. Setelah anjeunna beberapa tahun di Imam Ahmad Ar-Rodakan, yakni seorang ulama anu aya di desa anjeunna, terus anjeunna ngalih ka Al-Imam Abi Nasr. Nah, di situ Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu nari akhodal ulum, akhodal furu, akhodal usul, akhirnya mengambil ilmu furu, mengambil ilmu usul di Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili, sampai ajeunna kata ba'anhu ta'liqoh, ajeunna menulis catatan-catatan kaki, kitab-kitab di Al-Imam Abu Nasr Al-Ismaili. Nah, setelah ajeunna pulang ke Abi Nasr Al-Ismaili, pulang ajeunna ka desana, Katus, kembali Katus. Dan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu itu ajeuna ngagaduhan seorang ayah anu luar biasa gigih dina naon ngadoakeun jadi anakna. Itu ayah Al-Imamul Ghazali, bapak Al-Imamul Ghazali setiap malam yad'u ilallah, yad'u lillah, ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala an yaj'alallah, Allah yad'ullaha an yaj'alallah, Allah menjadikan, berdoa ka Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala menjadikan salah satu di antara 2 putranya, yaitu Al-Imamul Ghazali, yad'ullaha lahu bil ilmi wal fiqhi. Allah doakan, meminta ke Allah Subhanahu wa taala supaya Allah menjadikan Al-Imamul Ghazali jadi orang alim, jadi orang faqih. Wa yad'ullah li Ahmad li akhihi, dan anjeunna berdoa ke Allah Subhanahu wa taala untuk saudarana Al-Imam Ahmad. Itu dengan apa? Al-Imam Ahmad dengan apa? Bil waqdi, dengan jadi ahli penasehat, ahli wa'du.
Dan Allah Subhanahu wa taala berkat keseriusan seorang ayah, seorang bapak, maka Allah Subhanahu wa taala ngajabah kana doana. Nu jadi ramana dan Allah jadikan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu seorang alim, dan Allah jadikan Al-Imam Ahmad seorang wa'id, seorang sufi. Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu setelah anjeunna berangkat ti Abi Nasor, anjeunna di perjalanan mendapatkan sebuah kejadian anu unik. Anjeunna dirampas, dibegal, dipegat ku begal, dibegal di jalan sampai dirampas kitabna, dirampas tarikohna, dan akhiruhu Al-Imamul Ghazali terus ngejar kaita bangsa, kaita rampok, cek rampok rek naon atuh anjeun, kadieu teh eta kitab kadieu teh daun mangpaat jeung anjeun, lain duit, lain kadahara apa cuma kitab buku dina peti. Maka cek kepala rampok kumaha, ari maneh masa rente kumaha aja. Maneh mah lamun cara dibikeun, lamun cara dicopot jeung kitab buku kaula berarti mah teh sudah boga ilmu beunang. Itu Al-Imamul Ghazali cek aja, oh ini adalah naon ilham di Allah Subhanahu wa taala bahwa kaula itu naon kudu benar-benar serius dina ilmu, lain sakadar nulis saja. Akhirnya kitab ta'liqoh harus sakitu lombana seperti kitab ta'liqoh ku ajeuna dihafal selama 3 tahun. Andoh liqolbin. Sampai dekat ke pohon Al-Imamul Ghazali. Nah, cuman awal lubuk mulai kecerdasan Al-Imamul Ghazali, kehebatan, keunggulan dina ilmu. Al-Imamul Ghazali nampak itu setelah anjeunna belajar ke seorang ulama besar yaitu Al-Imam Haromain, Al-Imam Abdul Malik Haromain. Itu seorang ulama besar, saingan Al-Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi, bahkan laisa lahu nadirun fid dunya. Dina ilmu fikih eueuh nadirna eueuh saingan di dunia. Al-Imam Haromain. Nah di situ Anda belajar di Imam Haromain, belajar ilmu fikih, belajar ilmu usul, belajar ilmu kalam dan sebagainya. Ketika di masa anjeunna mondok di Al-Imamul Haromain, anjeunna ngarang kitab Al-Manhul, dan Al-Imamul Haromain ngagaduhan kitab Al-Burhan fi usul fikih serta Lagzul Ummah. Artinya kitab Al-Burhan itu kitab tata usulan umat. Artinya orang belum pernah bisa membukakan hakikat daripada kitab Al-Burhan, ku saking susahna. Dan kitab Al-Burhan tidak ada seorang pun ulama Syafi'iyah anu nyarahan kana kitab Al-Burhan. Nah ketika muncul kitab Al-Manhul, dimunculkan kitab Al-Manhul di masa masih hidup Al-Imam Haromain, maka fa'aqbalan nas ala qiraatihi, akhirnya orang-orang terus membaca kitab Al-Manhul sampai hampir kitab Al-Burhan ditinggalkan. Bagaimana Al-Imam Haromain radhiyallahu anhu ketika memuji Imam Ghazali, dafantani wa anahai. Cing atuh Ghazali anjeun bawa ka ngubur ka kaula masih kana hirup mah. Kalau tawa ka dikubur di kitab kaula hampir teu laku. Ketika anjeun muncul dafantani wa anahai. Begitulah Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu setelah wafat Al-Imamul Haromain, maka Al-Imamul Ghazali nyambung atau bergabung ke Al-Imam Nidamul Mulki. Al-Imam Nidamul Mulki seorang wazir, seorang patih tapi ahli ilmu, muhib lil ulama, cinta kepada ulama, dan di situ tempat kumpul para ulama. Datang gabung Al-Imamul Ghazali kalinya panadorol ulama, dan akhirnya munadoroh debat dengan para ulama pagolabahum. Sampai akhirnya Imam Ghazali mengalahkan para ulama, ta'lu hasamatu, ta'lu ya'lu situ. Akhirnya naik muncul Imam Ghazali, nama Imam Ghazali, rating Imam Ghazali, bahkan derajat Imam Ghazali, hatta pengaruh Al-Imamul Ghazali sampai mengalahkan Nidamul Mulki pengaruhna. Datang para santri, datang di para ulama, belajar di Al-Imamul Ghazali sampai kumpul murid. Ya, para ulama, lu hadir di Majlis Maulid itu sekitar 400 orang. Bahkan lebih, salah satu di antara murid anu hadir di majlisna Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu itu ada Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu. Wah kada para hadirinnya, makanya tinggal kurang kitab-kitab Imam, kitab Tuan Syekh Abdul Qadir, dan kitab Al-Bunya, kitab Al-Fathur Rabbani itu hampir meniru karena kitab-kitabnya Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Maka para hadirin, kurang kumpul di tempat-tempatan hadir jeung seorang tadi Kang Haji Acehnya dijelaskan kutbun pi salah satu asya, anjina kutub. Non kutub teh markasna, sajibna, rajana dina tilu hal. Hiji raja dina ilmu, kedua raja dina makom, katilu raja dina hal. Al-Imam Abu Hasan Asy'ari asyhadu lahu, kaula bersaksi untuk Al-Imam Ghazali bisiddiqiyatil kubro. Ini sakadar siddiqiyatil kubro, derajat wilayah anu paling tinggi di zamanna. Wahakada para hadirin, maka mudah-mudahan orang di dia dinayipatan nahnu fi barakatihim, kita berada dalam berkahna para aulia, para ahli asrar dan para ahli anwar. Mudah-mudahan hati orang dicangan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan
segala urusan urang dibereskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Warna dibarakatihim wa hadinal husna bi hurmatihim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.